bihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu wa la rasula ba'dahu amma ba'du. Maha dipuji Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan kalimatan dipasikeun ku Allah ka urang sadayana. Alhamdulillah biasa sampurna mang pirang-pirang kasolehan kasayan berkataatan ku urang diikhtiaran diberkat dengan ayeuna. Alhamdulillah dina wengineuna simkuring biasa hadir di tempat sabada mingguan kamari hadir di tempat dari jeung tadi bingung make baju nu manga bisa segala kamari. Bagi di live streaming disingkai jamaah si Usan mesti kita buka baju deh. Hadirin iman rahimahumullah, kamawitan simkuring sejadil doa kanggo panganten sakali kudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Mudah-mudahan Allah maparin kabarokahan kangge aranjeun duaan dina saat ingin kanikmatan atapi sabalikna sarta Allah ngampalkeun duanana dina kasayaan. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, dina Al-Qur'an ada beberapa tipe keluarga yang Allah gambarkan pada kita. Demikian ka Allah milih mengabadikan nama-nama itu dalam Al-Qur'an. Allah menggunakan kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha astafa, dan Allah memilih. Istafa itu Pak, pilihan yang langsung Allah yang menentukannya. Upami manusia anu milih namina istakhara. Apa istakhara? Lamun aya hiji gadis sumping 2-3 pamuda bade ngalamar ka eta gadis kanggo nangtoskeun pilihanana di antawis ikhtiarna teh salat istikharah milih anu pangsaena. Istikharah pilihan manusia, ada istafa mah Allah anu langsung milihna. Disebutna ge al-mustafa, manusia pilihan. Tapi nu kabayang ku ibu-ibu ari Mustafa teh naon? Kentang goreng. Kena jadi kentang goreng Mustafa. Mustafa teh ibu yang terpilih, yang dipilih nah jadi kana kentang goreng. Ima cenah Pak saur sepuh urang kapungkur. Nah kentang goreng eta disebut al-Mustafa. Undingna sejarahna Bapak Ibu. Gitu. Pan jamaah haji urang pami angkat ibadah haji bebekalan teh eta kentang goreng jeung sukri. Undingna sukri naon? Suuk jeung teri. Aya urang Arab ditawisan ku urang Indonesia teh, "Haji, ayo kita makan." Lebet ka penginapan ieu aya nu eta, lebet ka penginapan itu aya nu eta. Unggal penginapan Indonesia aya kentang goreng nu eta. Cek urang Arab teh, "Hadza al-Mustafa." Oh, ieu ngaranna teh Mustafa. Istafa itu pilihan yang langsung Allah menentukannya. Dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan innallaha astafa Adam. Allah memilih Nabi Adam, wa Nuhan, dan Nabi Nuh, wa ala Ibrahim, wa ala Imran. Nu katilu jeung nu kaopat mah Allah tidak menyebutkan perseorangan. Nu kahiji mah Adam, nu kadua mah Nuh, nu katilu mah ala Ibrahim. Tidak Ibrahimnya saja tapi keluarga Ibrahim. Nu kaopat wa ala Imran, tidak hanya Imrannya saja tapi juga keluarganya. Nah, habet keluarganya apa? Bu, Ari Nabi Adam habet Adam mungkul teu keluarganya. Karena ada di antara anggota keluarganya yang tidak soleh.
Saha namina teh? Habil. Nabi Nuh juga sama, tidak disebutkan keluarga Nuh, karena ada di antara anggota keluarga Nuh juga yang tidak soleh. Saha namina? Kan'an. Tapi ari Ibrahim jeung Imran mah disebut lagi wa ala Ibrahim wa ala Imran. Keluarga Nabi Ibrahim dan keluarga Imran. Ari keluarga Nabi Ibrahim bu saleh teh. Soleh. Saha istri Nabi Ibrahim teh? Hajar, Sarah. Soleh teh Nabi Ibrahim. Soleh. Sabaraha istrina? 2. Lamun cara ibu hoyong soleh kena sabaraha istrina? Belah dia langsung 2. Nabi Ibrahim soleh, istrina soleh, murah kalina soleh. Wa ala Ibrahim, keluarga Ibrahim. Wa ala Imran. Dan Allah menyebutkan sosok seorang nama, satu nama yang dia bukan nabi dan juga bukan rasul. Pedah naon, sangkan naon, beh kumaha itu, beh urang teu aya di alasan. Lamun bapak-bapak diparentahkeun ku ibu teh Pak kucing soleh sehingga Nabi Ibrahim, bisa jadi bapaknya ngajawab mujurna we bager oge da nabi eta mah. Diparentahkeun tangan siga Rasulullah nya mujurna da rasul eta mah. Maka Allah menyebutkan wa ala Imran, keluarga Imran. Imran bukan nabi, bukan rasul, tapi keistimewaannya Allah menempatkan nama Imran itu satu di antara sekian nama dalam Al-Quran. Quran surat Ali Imran, ayat Quran surat Ali Irfan, ayat Quran surat Ali Iib, ayat tapi nah ayat nu ieu naon kaistimewaanna. Lah Bapak Ibu kangge urang nu hoyong bercermin ngeunteung keluarga mana yang harus kita jadikan teladan di antawisna. Dari sekian banyak keluarga yang bisa kita jadikan teladan, keluarganya Imran. Yang badikeun dina Al-Qur'an lebet sawarga. Ibu-ibu hoyong siga keluarga Imran. Bu, cung nu hoyong. Kurang hitung kali. Hoyong teh Bu? Hoyong. Upami ibu hoyong janten siga kulawargi Imran kahiji. Ibu teh ngandeg bari jeung salakina geus maot. Siap. Begitu. Ari panjang teh lempeng-lempeng we. Nu kadua, upami ibu hoyong janten kulawargi Imran, maka ibu harus menyiapkan diri punya anak gadis yang nanti anak gadis itu hamil tapi tidak tuh nggak salah diwal. Lain tidak punya suami, tidak pernah disentuh laki-laki. Maryam itu ibu-ibu bukan perempuan yang hamil tanpa suami, tapi perempuan yang hamil tanpa pernah disentuh oleh laki-laki. Patarasan simkuring Bapak Ibu, tahun 2022 ayat istri nu hamil tanpa suami. Ayat seueur Pak. Lamun teh mah hamil tanpa suami bisi update status engkeun teh. Saya Maryam 2022 boga budak bapaan walam yang sasni bashar Pak. Dina Al-Quran sebagian aku ini hamil tapi tidak pernah ada satu laki-laki pun yang pernah menyentuh aku. Kira-kira ibu-ibu siap gedung orang kali gadis anu kedah hamil tapi tidak pernah anu noel. Kira-kira lamun dicelampeni aya nu hamil teu acan nikah ujug-ujug hamil geunjeleung moal sacelampeni sabandung pan baheula aya tinggalnya nu ngaku-ngaku abdi hamil kusaha kucing jejin ngeunah ehe teu ngeunah eon. Bapak tahu apa ngeunah ehe teu ngeunah eon itu?
kajim sudah. Ujung-ujung hamil mungkin hamil tanpa ada yang menyentuhnya. Ibu-ibu kalau ingin jadi keluarga Maria, keluarga Imran, maka harus menyiapkan diri nanti punya anak yang seperti itu ujiannya. Siap ibu? Hayang abu surgana mangan bumi bari ujian saberat keluarganya Imran. Bapak ibu, dalam Quran surat Ali Imran dari 35 sampai 39 kita belajar. Ternyata ini yang disebut dengan formulasi khusus ngabentuk keluarga bakal beres lain jang diri na unggul jang turunan kalbet jang anu ngurus-ngurusna. Bapak ibu yang meninggal, tipe keluarga yang bahagia, tipe keluarga yang diteladan, tinggal we. Dimulai ketika Maryam, ibunya Imran, istrinya Imran. Idqalat imra'atu Imran, ketika istrinya Imran berkata, ibu-ibu, kuningan, saha nami istrinya Imran teh? Ibu Imran. Dupi linggi di komplek mana? Nyalamun di komplek mah disebutkeun ngaran bapakna. Moal aya Bu di komplek mah nami Ibu Siti, Ibu Sukaisi, misalnya Ibu Asep, Ibu Bambang. Istri Imran itu punya nama. Siapa namanya? Bu, atuh apal-apal ngaran istrina? Manya simkuring nanya deui, upami istrina Anang Hermansyah saha? Bu eta mah apal Ashanti, anu kasabaraha hiji teh Bu? Nu kadua nu kajisan ka hiji. Ditanya pamajikan Anak Herman sama apal, ditaruh saha istrina Imran? Ibu Imran. Istri Imran itu namanya Hanna. Wa id qalat imra'atu Imran, ketika istrinya Imran berkata, "Keur hamil, Bu." Ternyata ibu-ibu, ketika sebuah keluarga punya program khusus, diprogramkan dengan baik dari mulai ketika dia menikah harus dengan siapa, ketika dia hamil harus ngapain saja, maka insya Allah program-program kebaikannya itu akan terus berlanjut sampai ketika dia melahirkan. Istrinya Imran kan ngadu ke Allah. Apa yang dia sampaikan? Wa id qalat imratu Imran inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Gusti, abdi rek janji ka anjeun, janin yang ada dalam kandunganku ini aku akan persembahkan menjadi hambamu yang terbaik. Nazartu, istrina Imran teh bernazar. Kuningan nazar ibu. Nazar kuningan. Nazar kuningan ibu. Nah nazar apa? Janji. Ari nasar? Habis. Ari kamari lebaran aya kue dengan namina. Oh nasar. Mun balanja ka mana? Ka pasar. Lamun teh apal jalan? Cerdas ibu. Imang arti konsentrasi ibu. Ini nazar tuh kata istrinya Imran, abdi berjanji Gusti, sumpah abdi. Lamun ke lahir imunan kali, aku akan persembahkan dia menjadi hambamu yang terbaik. Ibu-ibu, cobian emutku ibu-ibu, nalika ibu-ibu nuju hamil, ibu pernah janji naon ka Allah? Ucapan apa yang ibu sampaikan ketika ibu sedang hamil? Rata-rata di survei perempuan-perempuan yang hamil hari ini sekedar mengucapkan cing lungsur, laksa, cing salamet, ngan sakit. Tapi istrinya Imran sejak dalam janin dalam kandungannya dia berjanji sama Allah, Gusti abdi rek masrahkeun ieu murang kali. Bapak Ibu, janji yang baik akan Allah tunaikan seperti apa yang dia inginkan, apa yang dia harapkan. Mawi sok ibu janji ayeuna kene Gusti lamun abdi engke gaduh artos abdi rek ngajakan salembur cilampun rek umroh kabeh. Amin. Saha nu boga duit teh? Teuing satunya ngajanjikeun heula ka Gusti janjieun dina kasolehanana. Lamun abdi kieu hoyong kieu Gusti.
diaturkeun ku Allah. Ngan ternyata ketika dilahirkan langsung protes, curhat Bu istrina Imran teh ka Allah. Falamma wada'aka qala rabbi inni wada'tuha untha. Gusti geuningan nu dilahirkeun teh lain lalaki tapi awewe. Kira-kira mun ibu baheula pernah janji siga istrina Imran rek masrahkeun murang kalina jang cicing di masjid tapi ditakdirkeun istri, kira-kira jadi moal Bu Gusti salah cancel terjadi kata dan awewe udah kita oke. Tapi istrinya Imran menyampaikan sebuah kalimat, wallahu a'lam, aku yakin Allah engkau zat yang lebih tahu. Wallahu a'lam bima wada'at wa laisa dzakaru kal untha. Sok sanaja abi yakin lalaki mah teu siga sami sareng istri. Beda, tidak akan pernah bisa disamaratakan. Laki-laki beda jeung istri, istri beda jeung pamangkeun. Simburipan katos mengingatkeunnya tambogorah dalam unsur fisik di jero otakna oge lalaki jeung awewe beda. Ukuran hipotalamusna beda, cara mikirna beda, cara melongna beda. Ibu-ibu sumping ka dieu nu diemutan ku ibu-ibu teh anggen piung masker atawa lapar jeung teu laparna. Pada bapak dupi anggen dia ku bapak tos sabaraha kali dianggen teh lainna. Lalaki mah teh masalahnya Pak. Digantungkeun dipake deui teh masalah. Dupi ibu-ibu masalah. Kamar yang lebaran sabaraha setel ibu-ibu mah. Tuh ditinggali. Anu kahiji nya salat Id. Balik salat Id ganti jam naon? Jam dahar kupat. Dahar kupat ganti deui rek sakurang tangga ganti deui. Alaki mah tuluy we sapanjang can bau haseum mah dipake deui. Beda alaki jeung awewe. Tapi ayeuna ya Gusti luar biasa. Motekan jelema bari jeung dikeseleun maksakeun diri lalaki hayang amprok jeung lalaki. Kan viral kamari gini kan diulem ku hiji ilusioner YouTuber diulem hadir kamu diwawancara pokna teh da ieu mah ngawancara hungkulnya saukur ngawancara tapi geus jadi bukti yang geningan menang hikituan teh cek bagal manu lainnya. Akhirnya apa? Bagi mahabu poe aya teh Pak. Lalaki bagi jeung lalaki. Padahal engke malaikat bakal bingungeun lamun teu jelas identitasna. Terus teh tambogorake di alam akhirat, di alam dunia lamun aya lalaki tapi dandan siga awewe tuluy hayang kacai kira-kira abusna ka mana? Kamana Bang? Ridang dan awewe alat kelamin laki-laki amun rek kacaya abus kamana? Apa awewe? Rek abus ka lalaki bisa digerwahkeun ku lalaki dadanganna awewe. Rek abus ka awewe dangkeun mantung kieu. Jadi kan kabingungan Ustaz nalika pas maut eta jalma kitu teh lamun lalaki mapan almarhum istri mah almarhumah ari deui naon ngaranna cenah pokona geus we cenah aluminium dan laki-laki walaisa dzakaru kal unsa, laki-laki tidak sama dengan perempuan. Dan istrinya Imran tahu betul, maka Gusti nyanggakeun ka anjeun. Maka mulailah kemudian istrinya Imran memberikan nama terbaik. Wa inni samaituha Maryam. Kemudian aku berikan nama anak perempuan ini dengan satu nama Maryam.
Bapak Ibu, cobian tinggal urut dari mulai kejadian awal sampai istrinya Imran melahirkan. Istrinya Imran, Bapak Ibu, melakukan tugas sebagai seorang ibu dengan tugas yang sebaik-baiknya. Maka tugas kita para orang tua pada hari ini, jalankan tugas kita, peran kita, fungsi kita sebagai orang tua dengan sebaik mungkin. Toh mikir kayak kumaha cewek gimana? Tugas kita hari ini melakukan peran kita sebagai orang tua sebaik mungkin. Berikan peran yang paling istimewa pada anak-anak kita, pada keluarga kita. Ibu-ibu, dulu ada seorang perempuan namanya Ibu Nyai Solihah Muwaroh. Ibu ninga saya. Orang mana itu? Wow, itu. Beliau ini adalah ibunya dari Abdurrahman Wahid. Saha? Abdurrahman Wahid. Tuh, ini apa? Ibu-ibu tahu apa yang dia lakukan setiap hari oleh ibunya yang Soleh Muwaroh itu? Setiap hari ketika dia akan menanam nasi, dia memilih biji beras terbaik. Dia doakan beras itu dengan doa sebaik-baiknya, karena yang akan mengkonsumsi beras itu keluarga terbaiknya. Nepikeun ka urusan milih beas wae didoakeun. Tapi ibu-ibu keur ngisikan osok ngadoakeun beas teh. Keur mah wadah osok ngadoakeun piringna. Pasti kan jalo wae jeung ngadoakeun piring. Ibu-ibu sing kuring diajar dipun biar. Tidak ada pekerjaan, kata beliau, nu mama paling bunga paling resep iwati moekeun baju. Sing melipat penasaran orang sekarang buat resep moekeun baju. Saur anjeunna sabab mama moekeun baju hidup, baju barudak mama, baju salaki mama tiap dipoekeun teh bari ngadoakeun. Gusti cing soleh budak anu ieu. Keur ujian nu ieu teh Gusti cing dilancarkeun ujianna. Satiap moekeun baju barudak pun biar kadoakeun ngan sarukur ninggal anggeanana. Dupi ibu-ibu osok gitu. Bagi moekeun Bapak Ibu, jangan pernah merasa menyepelekan pekerjaan-pekerjaan yang seperti itu. Bisa jadi Bapak Ibu ada doa yang terbaik yang ibu sampaikan ketika berjemur itu dan Allah mengijabahnya. Ke rumah wadah doakeun tah mau rakyat geus dahar teh ku ibu teh. Berikan peran terbaik sebagai orang tua meskipun melihat cucian yang numpuk. Kira-kira ibu-ibu lamun ninggal piring numpuk dina tempat kumbah lo ngadoakeun atawa ambek-ambekan. Rek hade kumaha baru leuleuh ieu mah ieu barudak ningkat kecai pisan mau ada suka mencara antam. Umunan terbaik waduh hantem we ambek-ambekan. Kira-kira Bu, kalau seperti itu pekerjaan mencuci piring membahagiakan atau mengesalkan? Tapi kalau cuma dihadirkan saya seorang ibu punya peran penting untuk anak-anak saya. Pas ngumbahan piring ya Allah, nuhun pun anak sarehat, daharna gede, berarti rezekina loba nuhun. Sapanjang ngumbahan piring, rek bunga moal bunga. Melakukan peran terbaik menjadi orang tua. Dan Maryam itu lahir dari seorang perempuan yang memerankan fungsi orang tuanya dengan sebaik mungkin, dijaga buku Hannah. Meskipun suaminya sudah meninggal. Kira-kira ibu-ibu beban psikologi seperti apa kalau ibu harus hamil tapi suaminya sudah tidak ada? Geus ngantungkeun. Kira-kira kuat tuh ibu. Kasawang ibu. Aya hiji istri ngandeg cara beda ngantungkeun. Kira-kira kumaha beban psikologisnya? Ibu da kumaha ge lahirkeunana, saha anu ngurusna, kumaha biaya sekolah. Tapi Hannah sebagai seorang perempuan yang luar biasa hebat,
berjuang terus sampai pada akhirnya lahirlah wa inni samaituha Maryam. Yang pertama Bapak Ibu, laksanakan tugas dan peran kita sebagai orang tua dengan peran yang sebaik-baiknya. Jangan yang ecek-ecek. Kami ibu-ibu dan dos pada kauleman sebaik-baiknya atau ecek-ecek. Sebaik-baiknya dupil mun make lipstick luhur hungkul handap hungkul. Nah betuanan. Nah betuanan. Dah hiji mah ngewa, tidak maksimal. Maka dua-duanya. Pan ibu-ibu geus duanana didolewakeun, dirapet-rapet di. Eta apa gimana? Dah katingali ya. Si Mui nanya, "Bu, ari ibu lampet di ngah-ngah-ngahkeun beh rata." Atuh paling teliti atuh. Si Mui, "Geus tinggal dikieukeun da beda cenah. Ratanya tidak sempurna." Tinggal. Di lipstik wae yang sempurna. Di udak oge hayang sempurna. Manya ngurus budak alim sempurna. Meskipun secara jujur kita akui ngurus budak mah teu kaharti. Asli teu kaharti sama sekali. Lamun targetna eta budak hayang ulang tarima ka urang ka orang. Tadi nu ditikahkeun teh pan di alim keneh, di orok keneh diurusna teh. Lamun rek nyetang biaya geus beak sabaraha deui. Cukup 10 juta ti orang mereka dewasa. Henteu. Lain ngasaukur biaya di leutik mereka dewasa, kawina oge. Sarua biaya adana. Indung jeung bapan gilu mantua. Ibu gaduh urang kali pamengget sakola di alim jeung ka kuliah. Satahun beres kuliah kayaknya pada mulai gajina 20 juta sabulan. Diparengkeun ka kada gawe menang gaji 20 juta sekaligus menang jodohna. Eta mah keur akad nikah. Beres akad nikah keur sungkem ceurik ibu teh. Ibu sama. Kira-kira eta ibu nu ceurik teh sedih ninggalkeun budakna atawa ambek? Ari maneh ti leuleut ti biayaan ku mama geus meunang gawe ayeuna boga duit 20 juta sabulan tuluy kawin jeung budak batur. Saha nu ngarasaan 20 jutana? Induna kabagian sabaraha? Ting sabaraha. Dikeun ka eta ibu ditanya ari ibu ceurik teh pada naon? Pada anggoh budak kawin atau kesel yen ta budak teh ternyata gajina di dahar wa majikanna. Lamun ngukur ibu-ibu teu kaharti ngurus budak mah teh. Naon kahartina coba sok. Tapi kita mendapatkan keberkahan dan kebahagiaan. Lamun dibanding-banding Pak, gampang mana ngurus budak jeung ngurus hayam? Boga hayam mah gitu. Oh aduh. Nah, hampir gampang ngurus hayam. Lamun budak hareeng dibawa ke mana? Ka rumah sakit. Mun hayam hareeng dikunci. Ari tadi budak hampir dikunci. Dibawa ke rumah sakit cek dokter ku diopname. Bae diopname. Ngabelaan alkeun duit sawios. Nu penting mah damang. Aya teh ibu-ibu bawa-bawa gaduh hayam dicanak ka dokter hewan. Pas nyempret teh ceuk dokter hewan teh kedah diopname. Atrap kedah dioperasi usus buntu ieu hayam teh. Kira-kira rek dioperasi teh dikunci Pak. Ayo budak buat diopname. Pan teu kaharti lamun bahagiana mah. Tapi kita merasakan sebagai orang tua ketika melepaskan anak-anak kita. Simkuring Pak, pun anak pangajian kelas 2 mualimin ayeuna geus kabayangkeun Gusti lamun pun anak nikah rek kumaha ngarasakeun.
Da simkuring yakin ibu-ibu ngantos nikahkeun murang kalina ada perasaan haru, perasaan sedih atau dikeun kayak prosesi sungkeman ganya di Sunda mah. Pas salam diceurik ibu teh musapan. Ngan kadenya kahatur ka para MC entong sok motek harteuing lamun nga-MC anu keur sungkeman teh. Nya berlebihan. Nok sok ngilu-ngilu ngatur. Antepkeun we eta indungna jeung budakna sarasi didoakeun. Entong jeung mama. Maafkan aku mama. Cek indungna teh, aing teh emak lain mama. Masakan so tahu MC itu, kata MC si mudah yang sendiri ayah gitu. 9 bulan lamanya mama mengandung aku. Cek indungna prematur maneh teh baheula teh. Lamun eudeuk nanya heula atuh gitu. Sok tahu pisan jeung mama, emak. 8 bulan prematur ibu dah. Si muring kantos disuruhkeun teh sewut nikah di daerah Ciwidey. Abah sakaliannya jeung sungkemana pamimpinkeun teu bisa simkuring teu bisa mugi kituan teu bisa mama teu bisa simkuring nya pernah pamimpinkeun simkuring ibu-ibu sakadar kieu Bu mangga tinggal arai murang kalina tinggal arai ibu tekedah nyariosan ibu sakadar 2 menit simkuring orang gitu indungna ceuli budakna ceuli teu make jeung mama teu kudu da sakal mah teh ngarusak pisan eta budak awewe na panganten awewe geus deku geus 5 menit 7 menit cangkeul Gusti isolok kaela teuing ada perasaan haru, perasaan atau perasaan sedih tumplek di dinya. Karena ternyata ngurus murang kali lain rek mulang tarima. Tapi kita ingin dapatkan keberkahannya. Si Gahana ngurus Maryam bukan pekerjaan yang mudah. Harus mengurus Maryam tanpa didamping oleh seorang suami. Tapi beliau yakin dengan seyakin-yakinnya. Karena beliau sudah menyerahkan pengurusannya langsung kepada Zat yang Maha Mengatur. Dipasrahkan ke Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gusti maganya tadi bantosan abdi Gusti. Ibu-ibu, kalau seorang ibu, seorang ayah, kita sebagai orang tua melakukan peran kita dengan sebaik mungkin, insya Allah ada keberkahan. Dan bisa jadi ada balasan yang sama yang akan diberikan oleh anak-anak kita, meskipun tidak boleh kita berharap, tapi insya Allah kalau dikaulah. Ibu-ibu, pami ibu-ibu menjalankan peran dengan baik sebagai seorang ibu. Kedua murang kali balita 2 tahun, 3 tahun, teras pup. Biasanya reaksi ibu lamun ninggal murang kali pup, kuningan pupa. Non pup teh. Kira-kira kumaha biasanya? Diajak ke mana? Ka WC. Eta budak 3 tahun umurna, ibu teh ke silaturahmi, ke nganjang. Eta budak ngan bebeten we. Ditanya, geuning bau sautik. Kira-kira ibu pas nungguin budak rek kumaha bahasana? Bu, rek kumaha bahasana? Ata ibu bebeja mungkin. Akeun pisan, keur nganjang. Coba mau pemper deui, keresek ku ngerakeun pisan. Kumaha cara miceun? Sapanya ibu nungtun da budak dikituan dulu. Pas diombehan, jengkel semua. Ibu tua. Jangan pernah kita merasa pekerjaan yang kita kerjakan pada saat itu tidak akan Allah balas pada kita. Ibu-ibu, kabayang ku ibu-ibu, lamun ibu tos uzur, tos sepuh, tos nangkarak dina kasur, di pemperan, teras micin. Kira-kira mulang kali urang hidul moal ngomehan urang.
Cek budak kurang teh, mama, dibijak atuh. Tunggu nanti kakolot mas dosa sih. Cek orang harita, padahal mereka diputer dari film baheula. Orang penuh kitu kabudak teh. Bapak Ibu, saya belajar ternyata apapun yang kita lakukan pada anak-anak kita, suka tidak suka, ridho tidak ridho, mau tidak mau akan Allah balas pada kita. Kira-kira Bu, lamun ibu tos uzur, tos sepuh, micin dina pemper bari jeung nangkaran. Murah kali ibu teh langsung mayun teh mah, urang bersihannya ku teteh. Cek ibu teh isin atuh, wios mah. Pan memagi ridho kapungkur ngurus teteh ke ari. Ayeuna bagian teteh ngurus mama, sok mah. Cangkanya hanya kalau udah ibu kumaha parawasanana tamu kitu. Bu, kumaha parawasanana? Cek ibu teteh ridho sok atuh ari ridho wae tek tambahan deui kumaha. Da karasa leutik tadi. Teu kitu oge mah cenah atuh jeung dibursukeun kabehanana. Ridho teteh. Anak-anak kita akan membalas apa yang kita kerjakan pada hari ini. Wa ini samaitu Maryam, karena nama itu doa dari orang tuanya. Tah takdirna apa? Maryam teh apanan kedah hamil kayak apa namanya tanpa ada seorang laki-laki yang pernah menyentuhnya. Tapi karena doa seorang ibu lah ketika memberikan nama terbaik bagi anaknya, itu teh jadi doa. Umawi para bapak, para ibu, upami gadung orang kali kudu puguh ngaranan budak teh. Entong kamari keur usum Aldebaran, ngaranna Aldebaran Al-Fakhri. Mana artinya? Nya kitu lah. Kan sepuh urang kapungkurnya masih nami teh ringkas. Namanya teh Ii. Aya Bu Ii di dia? Oh ayah mana Bu Ii? Oh Bu Ii. Lamun Ii teh Bu. Moal ayah mamanya ngaranna budak ngaranna. Simkuring naros kapun biang mah. Ari nami teh naon artina? Ngamina Irfan Firmansyah teh naon artina? Da kada arti atuh mah. Kapun biang naros ge. Pokona macik soleh lah. Entah yang apal. Sabun biang teh Ari Irfan teh zaman pintar. Mudah-mudahan hidup pintar. Alhamdulillah. Ari Firmansyah naon? Firmansyah mah pamere aki. Kumaha maksudna? Sareng si aki harita ibadah haji, ta pasti aki balik anjeun lahir. Jadi cek si aki teh mudah-mudahan akina geus migawe firman Allah ibadah hajina sah. Oh gitu. Firman sah teh yang sudah melakukan ibadah haji dan mudah-mudahan ibadah hajinya sah. Kisi minimal di doa lebih Pak ini. Nah, artinya apa? Pan kada gaduh harta siapa? Nu aya ibu-ibu lah make ngandeg, tantos kenal namina. Entong sagawaya masih nami teh. Ada orang Sunda cenah cekape ku Pipin. Aya Pipin namanya dia. Pipin. Beh rada Arab-Araban make taman al cenah. Al-Mutaffifin. Boga rasa yang pakai ngaran Arab tapi salah artinya Pak. Al-Mutaffifin mah orang yang suka mengurangi timbangan. Oh gitu artinya udah pupuh artinya. Wa ini samaituha Maryam. Kita belajar dari keluarga Imran melakukan peran dan fungsi terbaiknya. Kemudian selebihnya berharap besar pada Allah. Apa harapannya Pak? Di ayat berikutnya Allah menyebutkan fataqabbalaha. Kalau pas sampai acana istilah Imran menggunakan kalimat fataqabbal minni. Bapak Ibu, mengurus anak itu adalah bagian dari ibadah. Kalau bagian dari ibadah, maka harapan terbesarnya diterima sama Allah Subhanahu wa taala.
Bapak Ibu ngaraos teh ngurus murang kali ngagangkeun murang kali di bagian dari ibadah. Nah, ini baru budak itu. Karena kita merasa mengurus anak kewajiban saja, bukan bagian dari ibadah. Padahal ibu-ibu apapun amal yang dilakukan dan dikategorikan ibadah, maka sampaikan harapan besarnya sama Allah. Rabbana taqabbal minna. Lain nganggo kamari ke Ramadan ucapkeun taqabbalallahu minna wa minkum. Ayeuna ros kusan nanti minal aizin wal faizin. Jadi dia ai hartina naon gitu. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sim kuring eta mah teu beda. Siga ibu abus kabar aya kekeset. Tulisanna welcome hartina teh kekeset gitu. Itu nyambung gitu. Taqabbalallahu minna wa minkum kita bacakan ketika selesai Ramadan saja. Padahal apapun amal ibadah kita, maka sampaikan harapan besar. Rabbana taqabbal minna, seperti ibunya Maryam yang berharap besar pada Allah, fataqabbal minni. Ya Allah, terima amal saya ngurus budak anu ieu teh. Kalau merasa membesarkan anak itu bagian dari ibadah, maka sampaikan harapannya sama Allah. Rabbana taqabbal minna. Dupi punten Bapak Ibu, hubungan suami istri ibadah bukan? Nah, kalau ulangnya atau ibadah bukan? Ibadah. Para bapak sareng se nyumponan pangan butuh bapak sebagai seorang suami. Pantas dengan doa Bapak, Rabbana taqabbal minna. Kan? Bu, dupi ibu-ibu rekse nyumpunan pangan butuh Bapak ngadoa teh ka Allah, Rabbana taqabbal minna. Nah, apa dengan doa itu tempat ibadah kayak gitu. Cek Bapak teh nya tuh gamer ka doa we cenah. Beres deh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Cek ibu teh aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Abang kerja tamhid langsung aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibunya Maryam pun juga sama fataqabbal minni. Gusti tampi amal ibadah ieu abdi teh ngurus budak yang capeknya. Tapi yang diterima ku jadi amal soleh. Karena saya berharap Engkau ridho wahai Allah. Ibu-ibu, kalau ibu berharap besar ketika ibu ngurus anak dan Allah meridhoinya, kira-kira rek dileuwihkeun emosi atau nyaah ka budak? Lamun urang puguh tujuanana ngurus budak teh hayang milari ridho Allah, maka apapun yang kita ikhtiarkan Gusti, nu penting mah anjeun ridho. Sing penting ridho. Rek kumaha wae kondisina, nu penting anjeun ridho Gusti. Fataqabbal minni, dan Allah kemudian menerimanya. Fataqabbalaha, dan Allah kemudian menerimanya. Dan tidak hanya menerimanya saja, tapi juga wa anbataha. Kemudian Allah memberikan perkembangan dinabatin hasan, dengan perkembangan yang baik. Ibu-ibu, kalau kemudian kita merasa mengurus anak itu bagian dari ibadah dan kita berharap diterima sebagai amal soleh kita, kemudian kita serahkan sama Allah, Gusti, aku serahkan semuanya kepada Engkau wahai Rabb. Dan Allah nanti akan yang mengatur segala-galanya. Tidak perlu direpotkan tentang urusan kedepannya mau seperti apa anak-anak kita. Biarkan tangan Allah yang mengatur segalanya. Biarkan kun fayakunnya Allah yang mengatur segala-galanya. Bagi Bapak Ibu, lamun urang kudu merhatikan budak urang tuluy-tuluy ya, kira-kira capek kira-kira sanggup teu urang Pak Bu nyolehkeun urang kali urang kuleungeun urang sorangan? Wah, ngan dua leungeun ibu teh budak 11. Kudu kumaha nyolehkeunana? Nu ieu ting ka mana? Nu itu ting ka mana? Mungkin tadi si mungkin tepang sareng kakak kelas ibu kuring di daerah Pangyotan. Murang aya 11. Ustaz Iwan naminna. Si kuring
kan hari akan apal tuh budak akan izin apal nu hiji semester sakitu kuliahna nu kadua nepi ka panghandapna kelas 2 tahun cenah ayeuna sehingga raskeun hari tanggal lahirna eta mah poho ting tanggal sabaraha ting tahun sabaraha di cenah pernah ieu lanjut adi lanjut-lanjutna harus dipiringnya nanti dinyanyi lamun urang rek nyolehkeun mah urang kali kuleungeun urang sorangan moal sanggup tong momora jak nyolehkeun anak inget-inget tanggal lahir lagi oh para bapak jadi emut pak tanggal lahir urang kali bapak tanggal sabaraha pak ibuna nu apal para ngapalkeun dupi tanggal nikah bapak apa nikah punggul tanggal gajian itu apa di tanggal sabaraha simkuring pas ditaros Ustad, adik Ustad nikah sasi naon tahun sabaraha 2004 jesieu sasi naon sasi April pun bocok April cok saha April cok oh salah oh deui simkuring pernah tahun sakitu lah nikahna teh. Kalau kita ingin mengusahakan kesolehan anak-anak kita dengan kedua tangan kita mau sanggup, maka kita belajar dari ibunya Maryam yang menyerahkan semuanya sama Allah, biar kun fayakunnya Allah yang mengaturnya meskipun tidak ada sebab sama sekali. Wa anbataha nabatan hasanan. Allah Subhanahu wa taala yang mengatur tumbuh kembangnya Maryam menjadi anak yang soleh. Tidak hanya itu saja, wa kaffalaha Zakaria, dan Allah kemudian memberikan ganti terbaik ketika bapaknya Imran tidak ada, maka Allah hadirkan Zakaria, seorang nabi dan rasul. Bapak Ibu, sampari ngawilah-wilah. Sahadi antas Bapak Ibu anu murang kalihna sakola di pasantren. Cuk. Di asramakeun aya. Aya. Dupi bapak ibu teh ustadzah sanis. Tapi anak-anak kita hari ini mendapatkan ilmu dari guru-guru terbaik, dari ustadz, dari ustadzah. Kedah kumaha cara pasrahkeun ka Allah. Tong lebati mikiran, tong lebati ngatur. Ima budak di ka asramakeun, inget wae kumaha daharna, kumaha sarena. Padahal mau ditanya budak-budak jarong jon itu saya beureuh dah tengah luar biasa dan nuriweuhna biasa nama indung bapak jarong jon apa budak karena kita sebagai orang tua mendapatkan berkah ketika menyerahkan semuanya sama Allah dan Allah gantikan peran kita oleh peran-peran guru dari anak-anak kita. Dan musim kuning kita ngajar pun anak diajar bahasa Arab, diajar saya benar mau sanggup. Ilmu musim sakit gitu. Tapi kemudian Allah antarkan dari guru-guru terbaik bagi anak-anak saya. Sehingga orang kan sama gitu. Seperti halnya yang dialami oleh Maryam. Maryam ini Bapak Ibu seorang anak yang tidak punya ayah. Ibunya pun juga meninggal, tapi Allah berikan ganti yang terbaik. Wa kaffalaha Zakaria. Maryam keluarga biasa, bukan nabi, bukan rasul, tapi akhirnya yang mengurus Maryam seorang nabi dan rasul. Wa kaffalaha Zakaria. Ibu geus teu aya, bapak geus teu aya, tong sok hariwang ari budak-budak teh kumaha? Jeung saha kawinna? Kira-kira salakina keboga duit loba moalnya. Budak urang kada 2 bulan geus mikir siga kitu stres urang. Pasrahkeun ka Allah. Wa kaffalaha Zakaria. Nah, kalau Bapak Ibu, ilmu psikologi kita belajar ternyata ketika ada seorang anak yang kehilangan tanda petik figur seorang ayah karena Maryam tidak mendapatkan peran ayah dari Imran yang sudah meninggal, maka Allah hadirkan Zakaria, sosok laki-laki yang menggantikan peran ayahnya. Jangan pami aya di atas urang anu murang kali ngantos teh bapakna pilarian peran penggantinya. Bade ku uwana, bade ku emana, bade ku akina, nu penting aya sosok pameukeut beh apaleun oh siga kieu jadi lalaki teh. Entong ibunya lieu ada masalah.
Ibu akan susah menjalankan peran sebagai suami, sebagai istri, sebagai ibu dan ayah bagi anak ibu. Maka cari penggantinya. Lamun ibu tak aja hoyong nikah dari ayah nikah ini mangga eta penggantos. Wa kafalaha Zakaria, dan kemudian Allah mendatangkan Zakaria. Kahiji ibu, tugas kita sebagai orang tua laksanakan sebaik-baiknya. Dan yang kedua, tujuannya jelas, mengurus anak ini bagian dari ibadah dan kita berharap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira keajaiban apa yang nanti akan didapatkan oleh kita? Bapak Ibu, ternyata keajaibannya seperti yang dialami oleh Maryam. Ketika Zakaria setiap kali masuk ke mihrabnya, wajada indahu rizqan, sudah mendapatkan rizki berupa makanan yang bisa jadi pada saat itu tidak ada orang yang menikmatinya. Di mana Pak mimitina itu? Maryam, perempuan yang tidak kemana-mana, yang tinggal di mihrab sebuah masjid saja, tapi kemudian semua kebutuhannya tercukupkan. Ditaras pandu Zakaria teh, di mana itu Maryam? Diwalar pandu Maryam teh, huwa min indillah, sadayana di Allah Subhanahu wa taala. Dimulai dari orang tua yang memahami peran penting dan tugasnya sebagai orang tua, maka anaknya mendapatkan keajaiban. Jadi Bapak Ibu, kalau kita berharap anak-anak kita di kemudian hari mendapatkan keajaiban-keajaibannya, maka biarkan diri kita melakukan peran terbaik sebagai orang tua. Simkuring emot bisa Bapak Ibu pun aki dipayun oleh kasimkuring menuju kelas 4 SD. Kantos kahebos kompor kabulu masih kena ayam tapak tilasan ini kulitnya ada keron paling diujin paling dia tong yang ninggalnya cekapun bojong ninggalnya keron kesim kuring kaki sim kuring pak isin muki ketinggal cepun aki keun bae lamun anjeun engke indit ka Mekah make kain ihram pan katingali belah katuhuna teh keron. Jadi muapah hili bakal ketingali mana anjing mana lain anjing. Bapak Ibu, sim kuring ngawitan angkat ke haram ka Mekah. Pas melong keron an ieu jo langsung ingat ka budak istri. Ternyata betul ucapan orang tua itu jadi doa. Tong sa ucap-ucapna ka budak dasar pikas sebelum urungsing udah nyampe siap-siap bakal rungsing udah nyampe. Berikan doa terbaik kasep bagus soleh pintar kan baik hidup oke tenang kasep ke pan kasawa budak-budak teh hidup dikeruan hidup ka dieu aing hidup. Maryam jadi sosok teladan bagi kita, keluarga Imran jadi teladan bagi kita. Wa kafalaha Zakaria, ditanggung oleh Zakaria kemudian mendapatkan keajaibannya. Maka siap-siap Bapak Ibu, ketika kita melakukan tugas kita sebaik-baiknya, keajaiban-keajaiban itu akan Allah turunkan untuk anak-anak kita. Dan tidak hanya untuk anak-anak kita, tapi Allah juga berikan keajaiban kepada Zakaria. Pan Zakaria teh pa hiji nabi rasul anu geus kolot luar biasa, istrina teh pan akir. Wa kanat imratu akir, istriku seorang yang mandul. Ari akhir teh punten mandulna tos teu mungkin gedung urang kalinteh. Tapi Allah kemudian memberikan keturunan. Cek Nabi Zakaria was ta'ala ra'su syaiba, mastaka geus herang. Kuning apa? Mastaka herang teh naon? Aya 2, anu kahiji mah lenang geus uhukan, anu kadua mah herang ku kuis. Sigapun anak kasimkuring apa eta kuis mi loba teuing kitu. Kasimkuring tanda dewasa. Dewasa sama dengan kolot. Wasta Rasul Syaibah, Nabi Zakaria geus kolot, geus sepuh. Tapi kemudian Allah datangkan keajaibannya juga. Di pasian murang kali, teras murang kalina di pasian nami
Iya. Tinggal Bapak Ibu, keajaiban-keajaiban yang Allah turunkan dimulai dari sosok satu keluarga yang bernama Imran. Bukan nabi, bukan rasul. Jantan pangurang yang kedua keluarga yang Allah berikan banyak keajaiban. Untuk pikir ku akal urang becigaki poe ayeuna. Rezekina berlimpah ruah, budak sarakola tamat bisa kaitu ka dieu kacumpuna segala-galana. Maka lihat bagaimana keluarga Imran menerapkan pendidikan keyakinan mereka dalam keluarganya. Insya Allah kita pun juga akan digolongkan sebagai keluarga teladan dan akan mengikuti jejak langkah keluarga Imran dan keluarga Nabi Zakaria alaihissalam. Bapak Ibu angkusin dirahmat saja. Hatur nuhun, mudah-mudahan Bapak Ibu teu bosen tepang lilin simkuring. Mudah-mudahan Allah maparin kesehatan ka urang sadayana, ka istiqomah ka urang sadayana. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.